jasad malaikat bajeng eueun nafsuan istuning didamel ku Gusti Allah teh jangan laden ka Gusti Allah aya anu salat bae aya nu sujud bae aya nu ruku bae nu tasbih bae zikir bae eta mah urusanana urusan Gusti Allah ngan kabeh ge innalladzina sanyana malaikat-malaikat inda rabbik anu deket ka Gusti Allah lantaran teu pernah maksiat deket rahmatna jeung ridhona la yastakbiruna teu sombong tina ngaibadahan ka Gusti Allah nya mah diciptakeun teh istuning nurut ka Gusti Allah wa yusabbihun nahnya nama terus-terus nyucikeun ngabersihkeun ka Gusti Allah ma layaliku bi tina perkara nu teu layak ka Gusti Allah urang makan loba hal-hal anu teu layak ka Gusti Allah aya ngarasula malaikat yusabbihun walahu yasjudun teka sasaha malaikat masujud ka Gusti Allah aya khusun nangtukeun sujud ka Gusti Allah teka batu teka kayu teka makhluk-makhluk dengan bil khudu'i wal ibadah DPDP ibadah selalu ka Gusti Allah konsepna hayang jadi wali supaya akur jeung malaikat teh ieu nomor kahiji la yastakbiruna ulah sombong mentak cek iblis teh umiro ibnu Adam disujud diparentah anak Adam sujud pas sajadah awalna mah kangjeng Nabi Adam umiro Adam disujud pas sajadah atuh palahu al jannah kangjeng Nabi Adam kita sujud ka Gusti Allah hajunya nama sujud atuh boga sorga haju umat nage ditita sujud ka Gusti Allah haju sararujud atuh falahumul jannah jelema anu daek sujud dibere sorga ai umirtu bisujud di Adam aing mah tita sujud ka kangjeng Nabi Adam aing mah embung atuh palian nar aing mah bagian neraka bedana Adam jeung aing Adam mah tita sujud ka Allah daek bere surga aing mah tita sujud ka Adam embung aing mah bakal dibere neraka ulah sambatkeun dia aya cek iblis maknya aing kudu sosoranganan di neraka aing urang cikupa urang blaraja deuk diacak-acak supaya ngabaturan aing hayo siapa ini sia de teh teh kiai teh naon eta mah cenah kori komo kori bebari ku aing digieukeun lah eta mah cenah pengusaha pengusaha mah komo deden eta mah cenah pejabat raja nah eta mah kos kitu acak-acak geus ku aing eta mah ki haji ya boro-boro ki haji kiai ge ku aing di beak ku aing gas pokona atuh tungtung nama di belai raja lain nurut ka Allah nurut ka iblis di Cikupan nurutna lain ka Allah nurut ka iblis di Sepatan di pondok kabeh nurutna ka iblis iwal teh di Cilongok masyaallah istimewa ya Allah ya Rabbi nah nu mantak kurang singa dewe singa geser jero hate urang konsep lah yang jadi malaikat ieu nomor kahiji la yastakbiruna ulah sombong selama aya kasombongan di diri urang boh aing mah pan sugih moal jadi wali boh pan aing mah gagah moal jadi wali boh pan aing mah pinter moal jadi wali boh pan aing mah kasep moal jadi wali boh aing mah pan boh aing mah pan boh aing mah boh lag-lag ku sia boh moal jadi wali kudu tawadu sugih tawadu dina sugih pinter tawadu dina pinterna gagah tawadu dina gagahna urang jadi pejabat tawadu dina jabat urang jadi kiai tawadu dina kakiaian urang jadi pedagang tawadu dina dagang deureuss tama ilmuan hartaan gagah ieu mah harta eueuh ilmu eueuh gagah eueuh tapi tulang cangkeng diceuli goblok aya kuring jelema siapa asal kos kitu we ka dieu heran aing mah pajar namanya apa? Aduh, jadi sebutkan dia ngaranna. La yastakbiru. Nomor kedua. Lamun urang geus teu takabur wa yusabbihun
sucikan Gusti Allah malayaliku bersihkan lain sakadar subhanallah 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 tapi bersihkan sebab kabeh kalau moal aya nu kaluar tina kudrat iradat Allah ulah sok cuat-cawat nu mantak nomor kahiji dina latifatul qalbi nafsul lawamah adalah laom ulah cuat-cawat selama urang nyuat-nyawat berarti urang teu ngabersihkeun ka Gusti Allah urang nyawat idih teh budak kasep namangan pendek moal jadi wali beuh teh budak geulis namangan masyaallah kunaon pendek moal jadi wali eta budak jangkung nama semampaengan seetik mah kunaon hideung moal jadi wali sebab aya cuat-cawat ka Gusti Allah bersihkeun sebab eta dadamelan Allah urang ningali orai ya Allah kawasa amat Gusti nyeun orai urang ningali kalabang masyaallah dadamelan Allah nagara mana nu bisa nyeun kalabang urang kapanggih jeung kungkang ya Allah kungkang ku hebat amat potonganana jeung mawa babauan maha kawasa Allah da kumaha coba ieu kabeh genang Allah saha nu nyeun kungkang wal aya ayo aya kica-kica ya Allah ya Rabbi ya Gusti Allah maha kawasa nyeun kica-kica segala rupa aya sireum teu pe asup ka ceuli kawasa Allah ngasupkeun ieu sireum ka ceuli abdi aja da kumaha coba urang mah goblok sireum tolol sireum lamun geus kitu garak yusabbihuna lamun urang geus eueuh katakaburan kemudian nyucikeun ngabersihkeun ka Gusti Allah malayaliku kemudian walahu yasjudun sujud ka Gusti Allah sujud teh lain sasujud-sujudna tetapi mah sujudna teh bil khudu'i wal ibadah aya jelema nu sujud tapi ieu mah sujudna teh ngan sakadar cari muka aya anu sujud DP tapi ieu mah keur mancing horenganan hayang dunia aya jelema anu sujud ka Gusti Allah beuh salat hajat ge pohara jasa barang menta horenganan di hawa sujud bloon sujudna lain khudu jeung ibadah inopa diwirid ku nyana 7 poe aju ngadoa Allahumma lain kol basar witi kamalayan talhadi dari Daud alaihi salam Gusti abdi kakarak boga pabajikan hiji hayang nambah Gusti supaya leuleus hate sarwiti jeung nu kolot ge supaya leuleus dibere ku aing doana moal dibacakeun wah bahaya gitu bahaya nyarandung kabeh murid aing ge eta apa sujudnya bagus henteu sujud teh maneh kunaon sujud masyaallah layak Gusti disujudan ku abdi sebab Gusti Maha pencipta abdi makhluk Gusti khaliq hayang ganjaran teu hayang teu hayang ganjaran abdi mah teu manurek ka ganjaran mah Gusti atuh nyanggakeun sagar abdi mah sujud kelayakan abdi sebagai makhluk teu hayang ganjaran saeutik-eutik acak kakarak takabur eueuh dinyana maga bersihkeun Gusti Allah aya dinyana sujud aya dinyana janu kieu mah malaikat ketika makhluk geus bisa seperti eta bakal akur jeung malaikat maka nyana bisa ngalayan ke alam malakut sebab geus akur jeung malaikat dicontohan ku Kangjeng Nabi teh subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir Maha suci Gusti Allah anu geus kaberangkatkeun hambana yana Kangjeng Nabi bahasa abdi berarti jelema ai jelema mah berarti jasad jeung rohna diberangkatkeun minal masjidil haram milal masjidil aqsa Jibril bawakeun burak aya di dinya ceklah Kangjeng Nabi set ka masjidil aqsa ti masjidil haram sakicep di masjidil haram naik ka sidratil muntaha sakicep mukalamah lah jeung Gusti Allah bari malaikat Jibril mah teu bisa nganter turun deui sak masyaallah karim kok bisa kos kitu lantaran geus senyawa jeung malaikat la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihuna
wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Kuari dipraktekeun ku para hamba-hamba Allah mulai ti Sidina Abu Bakar Siddiq, Sidina Umar, Sidina Utsman, Sidina Ali. Sidina Abu Bakar kitu kene, Sidina Umar dongeng geus panjang tama khulafaur rasyidin kabelah dieuna. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani masyaallah bisa ngalanglang buana ka alam malakut. Abu Hasan Asyadzili bisa ke alam malakut. Uwais Kurni ketika Kangjeng Nabi Isra bas berat ngaros ka malaikat Jibril, man huwa ya Jibril, huwa min ummatik. Eta teh umat anjeun. Saha? Uwais Al-Qurni. Nuju naon di dinya? Nuju istirahat. Ya Karim, istirahat di bawah aras. Teu kira-kira kapan? Kipudoli istirahat di Cikupa. Ya nama. Cikupa anu aya teh anu ngagebegan jagong teh naon garang-garang? Naon garang-garangna? Nu sok ngagebegan jagong teh naon di Cikupa? Naon? Atuh eta sia. Sia sok ka dieu jadi aho. Aing mah teh nyoho acan. Lah cuda ge sok pura-pura atuh wayah pura-pura mah pura-pura bae atuh. Ya Karim, masyaallah, ya ada anak penaras. Hamba-hamba Allah anu geus bisa la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Eta maluhur teuing belah ditu kuari manu belah dieu bae. Eta Syekh Abdul Karim bisa hibar ti Mekah ka dieu. Nek kalayan Syekh Asnawi, eta Syekh Asnawi na ge bisa hibar ka Lampung. Eta tangkal kayu gede anu kulimaan ge kapan teu katangkep. Kapan eta teh diragaji make ieu ku Syekh Asnawi teh waktu deuk ngabangun Masjid Banten. Blek geus turun ngagubrak. Ieu teh kan ulu bisa mawa di Lampung teh. Akhirna kita pareurem kabeh peuting ulah anu nyaho ku Syekh Asnawi ngan sakadar kita doang kayu sia teh dituar aju deuk dipake ngabangun Masjid Sultan Banten wayahna sia berangkat ka itu ka Merak lempang sorangan kayu. Masya Allah Karim, namun orang bisa kos gitu misalnya Haji Pende bisnis kayu di Kalimantan ka dieu waduh geus teu moke toronton deui oh polisi oh naon daratang ka dieu gebrug we nimpah imahna. Lamun eta Syekh Mansurudin masyaallah manehanana berangkat di Mekah melalui sumur Zamzam set keluar di Cibulakan. Masyaallah hamba-hamba Allah anu geus bisa la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Teu kudu dicaritakeun ambalaya loba di urang wali-wali Allah anu hut-het perang jeung musuh sorangan, anu hut-het manehanana ngalawan kabatilan sorangan, anu hut-het nyana berangkat ti nagara ka mana ka nagara ku hibra. Ngadenge kitu mah resep jasa iku ari aya cenah kiai. Wallahu alam aing kitu nyaho. Wallahu alam jak kuari mah kiai na ge proposal malulu. Oh nu teu apa kuari mah kiai. Asal ceramah dibere leutik beh nyumpahan tolol tah kiai. Ulah sok ngeuleuk ka dieu atuh sia. Biasa bae si tungkul. Sugan urang ngadenge atuh di Pandeglang, sugan ngadenge di Serang, sugan ngadenge di Tangerang. Mana nu rada unta anti atuh ka duit-duit tu kos karar itu eta lu manjur. Atuh ieu mah nu anti ja. Wow, hese atuh neanganana. Atuh meureunanan aya keneh Kiai. Insyaallah aya mah aya. Ngan teu kadeuleu sosokna teu nyai biasa bae. Murang kapanggih kadang-kadang teu make kopiah. Kadang-kadang make lepis. Dan matak sih ada bisa anu make lepis. Ah ieu wali asana ieu. Kebeneran cewek deh. Iya ieu waliatullah ieu. Tangkep habek. Begitu ditangkap susuna gede mantep ieu wali ieu. Siapa juri lain wali. Ya Allah main tangkep bae. Wali jadi mau wali. Wah, teu beres. Ara rondo kabeh. Nu mantak cak di dieu fakunu mislahum sing araya aranjeun kabeh model malaikat kumaha geus ulah ngurusan dunia ulah ngurusan awak jang pribadi kepentingan pribadi urusan dunia